Cibatieun euy, kemana ka pasar tiiseun sugan anu ngajual ah. Cibatieun nya. Ah, rek ngajual hayam ah. Biasana mah si Denny anu sok meuli hayam teh ye. Ngajual hayam teh boga jang udud ah. Alah, gedeng araya ya rek ngecal hayam ya. Aing biasana mah meser hayam. Ari meser hayam nya osok. Lain kadu icaleun ya. Icaleun. Ya. Ayam, ayam teh. Ayam tuh pirana. Pilih teu percanten tuh. Tuh. Ah, badak hayam mah geus bae. Badak. Mana wani teu? Wani. Aing 70 weh. Oh, 70 mah moal atuh. Aing da ku bandar oge ditawis. Iya. 65. Ada teu wantun ya mau kajian-kajian kabanarkeun deui we. Wantun sabaraha tuh? Paling oge berapa man? 40 man. 40 ah di antosana ya. 45 tuh lah. Ah, teu aya deui antosna ieu ge. Bubuhan aya ieu teh sama rokok. Sareng ieu ieu sareng ieu. Kayaknya sok atuh ah. Kalau ieu teu gaduh sesepan kalau kopi deh ya. Eta lah. Bisi kurang duitna ya. Ya turunnya, cing batian nya. Ya, siap, Assalamualaikum. Siap. Nah, boga jualan ye.